5, 4, 3, 2, 1, 0. Isaluarin negara Karaton, negara Marta. Ya Raden, calon senapati Lalodra Sekti. Ampalkan wadiah bala tentara Kutputan. Bikin larian Gatot Kaca. Sarang Arjuna Atanapi sarang Dawala Astajinga Semar Katgare. Ngempalkan wadiah bala tentara Kutputan, Kutputan. Woi, dulur-dulur syariya. Hingga. Minta kumpul, woi. Aing menang tugas di dunungan. Calon Raja Mahaprabu Lodra Jaladra. Aing sisi barengaran Lodra Sekti aing calon senapatina. Yap, kumpul syariya. Mangga, Gusti, mangga. Ayah aing bagja. Sakeudeung deui aing bakal diangkat jadi senapati nagara Amarta ngaran aing Jaladra Sekti. Wah, keren woi. Jadi aya naon sakam? Jadi woi. Urang ngobrol badami euy kumaha carana urang pikeun neangan si Gatot Kaca jeung si Arjuna. Urang badami kumaha carana meangan si Ceprot jeung si Dawala, si Gareng jeung si Semar. Yap, kumpul kali urang susun persiapan-persiapan. Come on, come here my friend, woi. Hingga. Yap, padieu dulu-dulu sareya. Bagja aing calon senapati agung. Aing bakal jadi Jaladra Sekti dulu. Pamajikan aing wadah bunga. Aduh aing. Sakeudeung deui aing bakal diangkat jadi senapati. Yap, kadieu dulur-dulur syariah durakang. Hei. Buru, hei. Hingga. Bangga, Gusti, mangga. Aduh Gusti teka pinodamal abdi bade ngatur ke sema pangabaktos Gusti paduka kulan. Heuk diterima euy. Geus apal kabar si laing. Tos neta kadina bungana Gusti. Aya bejana tunungan urang teh calon rajanya tampak jadi jenengan Prabu Gorda Jaladra. Meuh kan cenah salira oge janten senapati. Senapati Jaladra Sekti saurna teh leres Gusti. Doakeun aing sing jadi euy. Sakeudeung deui aing bakal ngabahu reksa aing bakal jadi senapati agung. Maneh ku aing bakal diangkat jadi senapati kaduaeun. Atur nuhun terima kasih Gusti. Kita bade diangkat ka mana urang teh Gusti Gulat? Urang lumampah, urang bagi-bagi tugas euy teh rapikan neangan gedep jelema teh. Oke, bos, siap. Siap, Gusti, siaplah. Tong hariwang lah. Urusan gelut. Kaula, ibahula. Di zaman lutik-lutik, abdi. Di lutik, abdi ngulik gelut. Di budak, abdi ngulik. Masya, pun. Urusan gelut, urusan abdi, Gusti lah. Tong hariwang. Sialus. Bagja, aing. Kumpul balat kabeh, oke. Oke, bos, kenapa pergi balik ke dari yuk. Woi, kadari woi. Ola toy. Taribut wae setatu. Guru sia ka dieu kumpul euy. Raja sakadeung deui ka dieu raja euy. Ola toy. Raja si raja toy. Urang teh kan kudu persiapan naon teh toy. Bos. Kemana wae atuh jadi? Ai, abdi mah jadi oge. Jadi geus ngabandungan we tentang karakter sen mah.
aing bakal diangkat jadi senapati Jalada Seti. Aduh, alhamdulillah, Gusti. Didoakan ku abdi bukan senjadi lah. Pokoknya mah, jangan yang anggap tidak makan, Gusti teh. Jangan yang anggap tidak makan. Masyarakun dah, kegunawan dah, pasti benang, panggitung riwang dah. Ya, gitunya. Ini setuju kan? Bener itu jangan genep kilma deui cenah lamun geus genep kilma bakal jadi raja dunungan urang. Oh, teh geus nyaho. Ah. Pokoknya mah urang ieu teh urang ya. Urang saling dukungan, saling belaan urang. Pokoknya mah lamun jadi raja, geus akang ieu jadi senapati ka hiji, jadi jadi senapati ka dua, aing jadi senapati ka tilu nya. Setuju lah, setuju aing. Kana setuju Gusti. Sok. Diuk. Oke, bos. Pokoknya main mah jadi senapati ketilu Raden Jaladra Gunawan. Naon artina? Gunawan bunuh tapi menawan aing mah. Kumaha lain geroan dur kabeh euy. Walah. Alah. Selamat malam, Kang. Malam. Damang. Pangestu euy. Lain Damang, Damang Kang. Syukur atuh. Maca guru euy. Damang Kang. Ada apa? Aya manat ka mana sakarang, Kang? Urang lumampah euy ka nagara. Warwati urang teangan ngaran si Arjuna jeung si Gatot Kaca jeung si Semar, si Cepot, si Daulah, si Gareng. Wah, banyak. Genep seteh. Yah, ganap. Yah. Alah, Tamang Baraya. Ka mana saja handa? Lain mana dengi-dengi tadi ngomong namanya Tina Aka, beh. Nah, adat, saya mah adat. Lain namanya itu bisa ngomong i, agak. Oh, agak. Ting lamun ngomong i, iya. Lamun ngomong o, oa. Hihihi, ini itu bisa. Berarti mana itu ngomong ke Tina Aka, beh, iya. Adat saya mah adat kan. Hingga lamun ngomong ciparai naon sia. Lamun teu bisa maneh kuaing di dodek kuaing irung maneh tonyok ieu ye. Naon sia sia. Ciparai naon? Caca nama Jaraya. Aduh bening bener. Ari kereta api naon? Kendaraan panjang. Ari kereta kahar. Ari kendaraan nu diluhur langit sia jawang-awang naon sia kapal waduh bener euy kalinter bener euy sih ari toke naon toke cak-cak badag weh bener si ajir euy aduh cuy naon euy cuy ari beceng wadah kadaharan bener si ajir euy. Alah, ingaran mana saha? Ingaran saya. Saha? Yang harta. Ingaran mana teh harta? Iya, harta. Naon nana si Jana? Jana mah kakak saya. Oh, si Jana lanjut mana? Iya, kakak saya. Bener aja. Pintar si Eta aja, nggak ingin pesuai. Irung naon sia. Lawang napas. Bener euy. Lamun huntu. Alat nyacag kadaharan. Bener si anjing pinter euy, pinter euy. Lamun suku. Alat jalan-jalan.
yang napa? Bener aja pintar. Lamun. Naonnya euy lamun? Toke. Apaan cak-cak badan? Bener. Lamun. Alo, alo, kala ka adina bapa urang? Paman. Lamun alo ka lanceuk urang? Wa, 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 wa. Wa, oh, wa, gitu. Wa, ha, ah, wa. Bener. Wa ini sebutannya, cik. Lamun bujur, pantat. Lamun beteng wadah kadaharan. Lamun liang bujur, sianaun, sianaun. Sebegung di dagor gua yang gampang saja. Naon yang bujur? Lawang ampas. Gua yang bener gelo. Namun awewe naon si awewe. Awewe naon si awewe. Apakah awewe naon si awewe? Gampang naon. Kendaraan atas ranjang. Gua yang bener. Halus emane bisa AKB. Bener emane pasti punya sesatuan apalnya. Ya. Cing bisa nyanyi gampang. Cing kumaha cing? Seutik. Sok seutik. Mapai jalan satapak. Uluy. Nyananyak. Uluy. Nyananyak. Uluy. Nyananyak aprak-aprakan. Daya sasaha. Mapai jalan jajahan. Jing bisaan, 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 bisaan. Alus penalus. Lui kumat lui. Ayah angin, ayah sakin. Mapai jalan satapak. Ajuk juk kahiji lemur. Kekerasa capek nak. Sebab kurang naik ojek. Salah kan. Mapai jalan satapak nyananyak nyaprak-aprakan sanajan awak rarangsak panjana aya kahayang hayang naon sai hayang rana anyar alus alus Yes. Yuk kita pesaing. Pokoknya milunya, ya. Akan saya laksanakan apa para manat bapak kepala saya akan laksanakan. Ada yang macam-macam, saya hajar kapalnya berantakan bangsa. Hehehe. Yes. Yuk. Aisyilain, ina akapeh lamun dagang naon siapa nama? Yang naon bala-bala aing mah para badan. Geus juk ka mana wae dagang? Majalaya. Ka mana di? Karawang, Jakarta, Banjaran. Banyak lah saya mah geus juk. Alah. Mapai jalan satapak. Nyananya aprak-aprakan. Ala awak rarangsa. Alah. Alah nyanyi genah nyanyi. Genah nyanyi nama tina hungkul ke selain gue. Aduh, oi, sobat aing tuh. Tu bisa ngomong tina kabe sete. Kekumpuh-kumpuh syariah, oi. Ngomongan apa tur mana seorang doi, oi. Geruan, oi, gadi, oi. Kumpul, oi. Yalah, tuh, syakudeng, alah. Alah, aing. Aduh. Selamat malam, bos. Siapa di mana waya tuh? Biasa we, bos. Ngehanutan aing malah. Ma, bos, di kemana itu, bos? Undang tugas tudungan orang teh pikun ngalah pati gatot gaca jeng aduna. Wah, godet waing aduna merik. Tugas waing modar gila. Nungari uang bos lah. Weh, jagur si Laing.
ibarnya iman ni ke mana wayang tadi tuh tetangan. Apa na aing mah dina tangkal kersen aing mah. Tu urin tong mabok wae sacacu na ni malu euy mabok teh. Ah. Mabok aing. Make jeung pipileun ka aing geus ya mangajadog atuh. Make jeung ieun mabok lagi da aing, pipit aing. Anu meuli-meuli aing rusak beuteung-beuteung aing awak aing mentang loba ngomong si Dagor ku aing goblok ya. Hayang dodet ku aing can apal aing jeger. Pal enah yeuh teh. Lain kitu aing mah karunya ka mana geus maneh ke. Pae we nulungan paduli teuing ngandeng. Paduli teuing aing we nulungan oge keun bae lah aing mah. Masalah modar mah aing geus modar mah urus manu hirup goblok ceteh. Oge jeung mikiran sagala kumaha engke keun bae geus modar mah aing ruang ke ruang-ruang cek dipiceun-piceun ku manu hirup we atuh andeng ceteh. Ih ulah kitu aing mah nyaah kasia. Hirup ku ngapoe mabok ngaruksak ceteh. Yeuh dengekeun ku maneh anjing. Meuning kene aing mabok minuman aing ngan ukur mabok aing ngaruksak. Aing nu beak duit, aing anu paeh kabakar. Tapi lamun sia hiji pamingpin mabok kakawasaan sagala dihakan hawa korupsi, nepotisme jeung sagala rupana dilakuan ku sia. Mending kene aing atuh mabok ya anjing ukur rusak aing, ukur rusak awak aing, ukur rusak duit aing, kabakar modar paling aing. Tapi sia mabok ngaruksak ka nagara jeung bangsa, ngaruksak ka rakyat. Cemais temelum rakyat kat tempuan purada alam goblok siap teh. Nah, sudah jadi ngambek aing si goblok. Moncong cegihan atuh teu aing oge kumaing we, deung teu aing. Ya Gusti nya. Naon? Naon woi? Ingat nanya ka Gusti nu mabok abdi. Heuh. Anu bakal kabakar saha? Sia. Oh, jadi abdi ngamuk ka abi atuh. Anu bakal cilaka abi, anu rugi beak duit abi, anu bakal kabakar ge abi, nah jeung ngamuk ka abi. Kudu eling. Eling kana purwa daksina purwa witan daksi wekasan. Sakabeh ceuk dina katerangan oge, saban-saban anu nyawaan bakal kakeunaan ku nu maot aing cok pinangadengkeun di bangsa manusia. Ulun nafsing da ikatul maot. Saban-saban jiwa bakal ngalaman maut. Neng jadi sararieun aing ngadenge maut nya euy. Metak teh dengekeun atuh ku silaing euy. Dengekeun metak teh sacacu tong mabok wae goblok sacacu. Ada apa kah? Ieu mabok wae dudurang. Hade sing inget sanajan urang bu awah kraseksi eurah puta aing tukang ngaruksak. Tapi aing kana minuman keras mah urang geus nyaah kana awak. Sing eling najan aing jelema. Najan aing wujud buta kieu ge aing mah tetep ngadengekeun program-program manusia yen minuman keras judi diharamkeun sok sanajan aing tukang maehan jeung balat-balat. Sarua we atuh Gusti. Modaran oge kan dosa dia meunang dia dilarang atuh. Aku siap dilakukan. Ya, dah aing mah tugas. Tugas ngaran oge jelema bayaran naon rupa nunit, naon rupa kumaha nunitah jeung kumaha lumayan. Wayahna siap cinyah kana awak. Hah. Mah aing we. Aina siap kumaha aing sok siap mabok. Dicare ku batur minuman-minuman meunang meuli duit aing. Heuh. Diinum-diinum aing anu ruksak awak oge aing lamun modar saha anu ripuh ustad tah matake kudu ngagugu ka ustad sia najan maneh tukang mabok tukang judi tukang nonge tetep bakal dipulasara mah kudu bisaeun ka ustad manya sia dialungkeun ka laut mah dialungkeun ka leuweung ka rima mah kan moal mungkin atuh. Sok sadar, urang teh kan meunang tugas. Tugas teh da abi mah mabok oge lain mabok lain mabok minuman abi mah tuh tingali arput. Naon arput teh? Arak putih abi mah. Aing ngalantangkeun sialieur naon?
nya abi teh teh melite tilu arah putih teh. Heh. Kamana anu hiji pupus? Anu hiji deui? Anu hiji deui tinggaleun. Anu hiji deui pohoneuneun. Ai sia mabok naon? Mabok lieur abi teh neangan di mana neuneun beli bakan teh. Goblok jeung aing mabok minuman teu aing teu mabok anjing teu aing mah. Tapi aing mah mawa kieu aing mah nyadar kene aing. Di bata ku aing goblok kitu teh. Ngomong deung. Ngomong kitu teh. Geus. Deuleuk tudungan deuleuk. Macam-macam anjing teh aing teh. Sentimen goblok kitu teh. Lah anjing gede amok si goblok kitu teh. Lain eling si goblok kitu teh. Alah, ada-ada saja, marah-marah saja, Kang. Jangan marah, bahaya. Yeh, ayna wakil usia tatan-tatan. Lamun ia dunungan sukses, maka boga gelar dunungan orang Prabu Gorda Jaladra Aing Jaladra Sekti. Maneh bakal diangkat senepati Jaladra Tentak. Eren sama pun. Asli dia, oi. Demi Allah, asli ngomong, goblok. Asli maneh bakal ka Surapati anding aing tinggalkeun minuman aing. Deuleu aing bakal jadi pejuang aing. Hayu dek newak sajeung aing urang upah kana teangan. Jangan saha, jangan sae deh. Urang neangan si Gatot Kaca jeung si Arjuna nyaho aing mah tempat rieu. Di mana? Di Duarwati aing ngadenge ka kalabur eta teh. Geus keur eleh kureuk ku si Gorda Jalana teh ngomong hayu ka Duarwati ka Krisna cenah rek minta tulung. Hayu jeung aing urang ka ieu yuk. Kurang utak yulah nah ting kuaing ditodet tak si Gatot Kaca mah. Si Wani ka si Gatot Kaca meneh. Wani kunaon anjing si Aduna jodet kuaing mah. Komo nu ngaran si Cepot si Dawala si Gareng si Semar wah jelema kokorot ngarawanya tos salah. Pantai kuaing wanding si ayo bareng aing. Hayu atuh. Urang sewang-sewang tugas. Pikeun neangan si Asta ingat Dawala Cepot si Gareng. Halayan dengan Gatot Kaca jeung si Arjuna. Hayu jadi. Hayu mangga Gusti Kuran mangga. Hayu mangga urang rumah pasarea. Mangga mangga mangga. Apa-apa yang Anda manat kepada saya akan saya laksanakan Bapak Kepala. Saya akan berangkat sama kawan-kawan semuanya. Juga itu ini teulah silaing yuk. Ya mangga mangga mangga. Mangga Bapak Kepala mangga mangga mangga. Saya laksanakan apa-apa manat Anda. Oh, ini tuh, hayu. Alangkah bangsanya. Itu semangat Gusti Abi bakal lumampah, Abi bakal ngalaksanakan, Abi bakal persiapan hula Gusti Tulan. Itu lumampah, Abi kan negara Amarta. Niangan si Gatot Kaca si Arjuna, urang paehan ku urang salaria. Harmios Gusti hayu siapa yang lain gede gue goblok hayu sih deh. Anjing ngelajong si goblok itu sopan sih. Siapa siapa ya tuh si ganeng gitu. Alah. Pokok nama orang dek mandi helanya bosnya. Pokok nama kalem lah. Aing mandi helak pokok nama lah. Tenang gue nyantai lah. Aing buluk kata lu kata mana kok totet aing tenyok sia barep jadi bagus di plan jur baru dak tenyok namanya keun bae da masing-masing karakter masing-masing beda pendapat pokona mah siapkeun tentara pasukan oke bos mangga ayo langsung mampa. Gatot Kaca Arjuna rek lompat ka mana sia? Maneh Cepot Dawala Semar Gareng diudag ku aing teleukeun. Awas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawargi Mang Cepot sadayana, nu aya di dunya sadunya, pokona mah di Indonesia di kampung di kota, ulah hilap ka lembur si Cepot
like, subscribe, aktifkan loncengnya. Mudah-mudahan Lemur Si Cepot Langkung jaya, sukses. Jangan lupa like, subscribe, aktifkan loncengnya. Lanjut share dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.